Mang, isukan teh nyoblos wali kota, Mang. Oh, nyoblos wali kota. Tapi sih ya, babaturan abi mah geuning nyoblos bupati, Mang. Ya, berarti babaturan dinya cicingna di kabupaten, da bupati jeung wali kota sarua. Cicing di dieu da, Mang, di kota. Eh, masing cicing di kota ge anggar kan alamat KTP nama kabupaten. Henteu, Mang, orang Salopa. Ini Salopa teh Kabupaten Tasik lain kota. Oh. Jadi teu bisa milih wali kotanya, Mang? Ya mah bisa milih bupati, mau bisa wali kota. Kumaha, Mang, lamun manehana heueuh hayang milih wali kota? Ya mau bisa, mau bisa milih wali kota, kudu bupati, kecuali KTP-na pindah ke kota. Mang, di kota KTP-na ge malahan masuk di babawana dompet. Ai KTP-na mah pasti dibawa ada jalan di kota, tapi kan alamatnya mah anggar alamat kabupaten. Salopa, Mang. Mau maneh?